Ngapel kupang pelan ah mau mantap bersih makai kita si aja dicangkeng tengah makai nukio mah ya cai na cai galon pulang cai keran punya aku kan dibuat pakai cai galon pakai cai keran di ayam kan baik mah mau pulang baduit mesti buat nemen pilihan sih sama teh hidang enggak seulah ngomong aja buruk gus merencanya sendal wing kelapan dengar ke warung militeri lapan telah sendal, maaf, lapan telah sendal. Ini kos budak, wai, teh hidang sih ya. Gua kei, bener, ke warung. Ya kan, kan, dicabak hiji-hiji. Ah, nitang teh mikwa sehari gus, wai, sama. Itu kulkas di lapan, Chan. Ya, gede tuh, ya, hiji-hiji, saya teh minta teh kuat merelek pisan. Baju peken, buru-buru, maaf. Cuma naman pisan, ya, kak, itu di kos alaban yang kabar bantu. Nyari naman pisan, bukan kita pakai sendal. Makin kita berhasil, maaf. Bung ah. Guru kumana sih ya? Guru kumana? Ya udah bersih ya hidung keneng, rakun ah. Coba si anak yang hidang. Guru pamaknya kan mah. Guru ngejo ayo nang, mus ngejo can. Ya enggak harus ngejo makan iso. Awas ya, kamu tuh dicolokin. Mak, mak kadil kira kira, mak kadil ah. Mau diwes iya. Itu cos-cosnya can dijetrekin, belum keneng. Mak, coba tingali gerage itu, candi jetrekeun nya moal asak-asak atuh ngejo candi jetrekeun mah mah teh kumasih. Nah, itu bisa ya. Ah. Nyeus mah ngejo di ditu ah. Di mana? Tuh di ditu tuh di langsang. Ah. Botol puri botong. Tapi oh sia mah mah lu kain teh tadi tah wae, emang apa batu sia? Yo omongan wae, ah hirupna. Oncon anggeus nu hiji, geus ngotrek deui nu hiji. Yang geus tuh itu tuh baju pekeun ah. Sia, oi nak, sia. Nah, emang nyamak dia. Emang gak ada naon sih di dia, gak ada naon sih. Lu sih ngomong gak ada naon, itu aja mau ngejo saha, dan anu ngumbak diri di sana, ngepet saha. Yang ngejo oke sekerakan dan emak, lain sekerakan hakan dan wing iya. Bisa banget sama manggulah kak koloteh. Itu cari popeken, kumbahan mending ngabrak-brak. Ya kan ada hiji-hiji atuh ya, bisa teh. Sekalian nyingu pembantu, nah. Ya ujung mayar, nah. Yang ngejo enak kumbahan ngepirin buruan itu. Siapa itu bos kapan bantu, kain teh. Nu hiji ge can anggeus aing nitah itu nitah ieu. Ya, pican ya, entah. Pijet ku sia ya, mah. Yang terjongjong ah. Mari ngaladuk ka lembur, ngalongok imah. Di dieu aing capek digaweukeun marul ku si Iem ah. Hayya, hayya. Aduh. Oh, aing karek inget nya, duit aing geus tereh beak, ieu mas aing kudu dijual imah ieu wae aing. Ora sih ya. Barang dahar aing geus ngeuna wae ah. Jeros diem ah, aing ngarek ngaladuk ah ngalongokan imah aing. Tuh lagi aing capek deh, mah digawekeun marulu okos pabantu. Ampun pingin si Iem, ku nemen-nemen teuing si Iem ah.
kakolot tos gitu. Ini kuat alamatan kamu bantu aing. Ti isuk nyampe ka sore aing digawe wae. Peuting oge encan sare aing digawekeun kene wae. Ampun ting. Ah. Ma. Hari mati ka mana sih? Ma. Ma. Gening eueuh mangkat ka mana nya? Buat ting kabur gitu mah odak teh. Ah, aing mah aya wae. Sarek ngalongotan imah. Ngalongok imah. Heeh. Ku umanya ah imah teh kosong wae. Terus bara poe teh disapu-sapu. Ah. Heeh. Eta Neng Is sarek ka mana sih? Nyangan dengan sangu, Mak. Nyangan dengan sangu. Heeh. Boga duit henteu? Henteu. Emak ieu boga duit saeutik lah sakeur Neng Is. Ih, tinggal alhamdulillah. Bari jeung burung ge Neng Is pan baheula da keur eueus si Iem osok nguruskeun emak. Heeh. Hampura kamari lain sombong. Mane disebut burung. Ada pugu cek si Iam titah gitu cina-cita bedegong ka batur nyangges we make miruan bedegong ya entong di tempo ti nilai da nya alhamdulillah sakieu ieu mah imah teh daripada di kitu teh mending dibangun mah cenah ada ngeteng ngontraknya ngontrak si Iam dah yang ngontrak wae cenah daripada ngontrak ku mendingan kene di alusan ya heeh nyaho sorangan si Iam murugul. Heeh, Mak. Ya ayeuna kosong wae kitu lila-lila mah ancur eta imah. Ya heeh. Kontrakeun wae padahal mah jeung kanang-kanang embe atuh, Mak. Ti ulah ah kembe engke emang endong atuh di dinya. Heeh, Mak ah. Kontrak mah da moal salilana ieu mah kabogaan. Ya emak nya di imah gedong di ditu ku si Iem ditutah-titah wae, meni kuat capek unggal isuk sampai ka sore digawe wae alabab membantu. Iis. Ya emak daek wae boga imah ieu di dieu wae mah dikitukeun ku si Iem mah daek wae mama. Jadi kos kitu banget budak teh abong kena menang usaha nah. Nah eta teh henteu berubah pisan mah. Si Iem teh. Ya angger we geuningan kos kitu. Iya, kumaha ayeuna mah loba duit mah. Kebari tutah titah wae ka kolot ge. Lah kitu gitu doraka. Oh nya kumaha dikitu ke Iem sia teh kuna mana penting ka kolot. Sakalian boga imah gedong kos kitu ka kolot geuningan. Ah, nya geus atuh mah urang ku beurang mantan ah. Heuh mareksa sasapu di ditu ah ngalongok. Heeh. Hayu geus nya. Hayu mah. Hayu. Ayah hujan ngarukur masuhan doang. Anggeran ningalap sepi ya para nanas. Tek liar kemana-mana ke Korea. Omongan modal suku. Kira-kira tuh aku mau motor sugan. Tek nyeri di kasihan ke kantoran. Waji. Nana. Kernaon. Halo, emak mani gelis mesti, mak. Mak ijem kokorong atau, mak? Mau diinjem, ulah diinjem-injem, ke siang, cik, mak. Emak butek, hari kalau ngotan imah emak di ditu. Oh, ya, emak kali-kali bersihan. Ya, udah ngeken, di imah emak digawekan, wah, ku siam. Eh, mani namanya lupa duit, tolak digawekan. Ya, aduh. Ya, ti isuk mula sampai ka sore dititah ngepel sampai herang eta si Iem. Manehna mah embung digawean. Oh, eta wae kolot. Ya, itu nong ka atuh, Mak. Ngulikeun ge manehna mah embung mayarana. Gelangna ka mana, Mak? Oh, mah cuma dibere kokorong doang. Ya cuma kokorongna gede-gede teuing atuh dipecah pake meuli gelang, pake meuli alis. Ya ngomong-ngomong iraha si dakana mah urang hayang mulih ka ditu yang nyaho. Nyawa tuh si Iem Bu Haji, rakan beran si dekakna. Mama geus teu ikut campur. Cuma ya, si Iem da si mana mah. Ayam nyaho mah urang hayang ulin ka ditu. Ya ulin we Bu Haji ka ditu, ulin. Hanya rakan eta pagapuguh mah. Ya, naon, kamari gering si Iem ka dieu cenah si Iem. Ulin ngawawaran teu. Nya. Henteu teu ngomongna mah bayar hutang unggul mah. Ya ngomongna mah poe Minggu da Bu Haji.
ngomong nama, tapi tanya hari-hari wae. Sugan babarengan jeung si Is, jeung si Bella, Sugan. Terus Sugan. Baju sehat. Sehat. Oh, alhamdulillah. Mage ayeuna mah alhamdulillah sehat teu geringan wae. Eta kamari kieu mah meni asa katulungan nya. Heeh. Bu Haji teh butuh duit, si Asep minta duit tah yang lanjut deui kuliahna. Heeh. Aye Sugan teh rek kawin kitu, ah kawinna kumaha teh we panen kitu. Aye panenna da ngaranna ge lalega keur panen mah. Eh malah yang lanjut kuliah jabat duit eueuh dikasawakeun adena teh si ieu bayar hutang mah. Oh, geus bayar hutang. Heeh. Ya syukur atuh Bu Haji ah. Bari jeung salati-salati ge dibayaran. Heeh. Kayak gampang kayak putu menyemenya. Oh, kayak gampang. Sugan, sugan aya di buajina. Heeh, da urut utang-utang manehna kene, da manehna kene nu mayar teh. Ya mah ngomong-ngomong nah, penting cicu. Haji, ngenaan teh ngenaheun, mah teh betah di imah gedong teh. Ah, tara daek sare biasa na mah di imah butut. Oh, di imah bilik ka ieu mah angin ga rasupnya. Heeh. Di eta tina situ bolong-bolongna. Coba imah tembok. Ini ku asa areungap di imah tembok. Ya imah tembok aku juga ga AC mah. Bejaku ga saja beli AC. Ya itu tadi aya AC di kamar tukang. Manena. Di kamar manena. Ah mama sarea ge dititah di tukang di deket pabeasan cenah ge. Ini kuat nemen pisan. Juga pembantu wae. Ya pungguh ya Bu Haji. Kama teh alabatan kos pabantu wae gitu di tukang tita. Ya nemen-nemen kos itu mah. Ya ngomong-ngomong aja tuh. Kemana Bu Haji? Kurang enak tinggal lima emak yuk. Arka ditu. Ayo baturan emak. Ayo. Ayo. Kemana ini? Oh ada si weh. Ini terus ngaladok. Tadi ditu. Tadi dia ngaladok weh. Arka lip di TikTok. Tapi mau pakai kerudung ang ya weh. Mesti jangan awe pakai kerudung. Makanya iya bondu ang. Bu kurang kamar itu di set rek. Balik di sawah di tek gudunungan di di setelah bu teh hari ban busti iya mana ayah laki anu tak partamanan alah modar deh ge ah kuota na beak aduh modar kemana sih duit mau dah di mana sih nyan di duit na orang can ke ATM deh oke ah rek ngan duit lah ah rek mari kuota tuhnya Bu Haji balakan tadi urus sebabara poe. Oh, pasarari. Tengan, hari tadi tepatnya nih Karwil si Iem tuh udah di situ sorangan wae. Pada nama kene mah si Iem di situ. Ya, ya apal soran Bu Haji makan geus babara poe babara tahun ditinggal geus si Iem mah teh hayang ngutukeun si Iem. Ya heuh kangen kene. Tapi mah teh mah kasur butut mama araya dah. Araya nya. Heeh. Ieu teh keur peuting teh hujan cigana Bu Haji. Heeh, mah hujan. Hujan sakedeung doang apina. Ya Bu Haji, mama ah imah butut oge moal mantak dijual kembe. Entong mah. Entong. Soalna loba kananganna Bu Haji. Geura kanangan kan emak ngaranna anak jeung kolot teh beda mah, sok beda pamikiran. Mending wae mah boga imah sorangan mah beuti pundung naon aya anggon balik. Mah aya anggon balik ka dieu. Lamun misalkeun mah pundung kitu. Heeh. Oh, sorangan ya Bu Haji, sabenerna mama teh nyeri hate cicing di sieum teh. Ditutah-titah wae disesentak wae. Oh, is tuning sih ya, mainnya suka terbalik di situ terek baru bah mah. Oh, iya mah angger wae kos gitu. Malah beki. Kos naon meureunan? Alabatan ratu Bu Haji di ditu teh. Ya eta mah loba duit asa maneh ka kolot ge. Heeh. Tingan. Tapi mah bareng dareng enak wae mah. Gitu we da unggal sore ge dibelikeun wae jeung chicken da pugu mah yang chicken tapi ari ka anu kadaharana mah teu korek ngaon soalna da manehna ge meureun jajan ya cuman kitu lamun ka parabotan kosmos ala lanyar kulkas ala lanyar ulah dicabak-cabak acan Bu Haji mah majar teh besi rusak cenah astagfirullah labatan uing kuli meureun nya eta keria di luar negeri ya, itu pugu ge Bu Haji kan parabotan manehna alanyar kami Bu Haji. Nemen ka kolot sorangan ge. Heeh. Dari ditu ge teu boga tatangga Bu Haji. Oh kitu mah. Heeh. Dari jero wae. Karanana enggak meureun nya. Tara tatangga si ieu mah tara. Ya udah batur ge arek-arek nyamperkeun jere kulin ge embungan meureun si ieu mah jero wae. Heeh. Makan mah ge sok mana enggak sih yang nyosi nyapa-nyapa gitu ka tatangga. Ya balalager si tatangga nama Bu Haji. Ini masih imat tuh udah gimana kata pamer wae emas
Kata mbak manyar kene di situ kayak kajenteng dah siom kos itu ke ayo mama kolot nanangga naon pasti kayaknya nyalamperkeun sorangan sih mak. Bu, ada kontar di mana sih? Oh, itu teh paliwetan teh. Muni hirup di Perum teh make mas-mas acan. Ya eta usaha sih eta muni sombong banget, ey. Nya nurun ka sasi mah. Ya, udah bapana sugan mah. Eh, bapana mah bagor, Bu Haji, emak geuring saot di pencetan, di urutan, dimanja banget emak baheula mah. Apa nurun ka nu liwat sugan mah geuleuh ka nu liwat meureun. Ya udah mah keur parawan jeung saha wae teh Bu Haji. Hey, kada sieum deui bapana lain si eta satu lain si Kasman. Oh. Ada kecampuran deh. Rumah satu. Hah? Rumah satu. Hai! Ya, Bu Haji. Ah, Gusti, tengan. Ya, sorry, kos itu masih karena rumah saya. Rumah saya, Bu Haji. Ampun, Mbak Oda. Buat ampun, tengan pukut bau latak banget, Bu Haji itu. Ah, ya, gara perena lah tuh, Mak. Bu Haji. Dia teh siem, teh tuh nyahuan, Mak, adil. Kok ada tuh ngibere nyaho? Soalnya, Mak, paruh rusin tuh udah jadi imah. Dicari kanan, wey, gak sih, Mak. Kadil, ah. Nyaho atuh mah kali-kali ulin ka dieu. Uing geus hayang nyaho, hayang nyaho ka ditu ka amun si Deka mah syukuran nanaon undang atuh urang si Bella si. Pokona mah orang dieu tatangga di ararondang ka ditu. Ambeh nyaho imah gedong emak. Oh, emak hayang nyaho. Anu emak pan si Iem. Nya anu si Iem sih. Heeh. Ya pan cenah eta cek si Iem mah eta teh saker emak cenah. Kita mending teuing maaf. Mentak nu mah nu ieu pokona tong dijual kumaha-kumaha ge. Mal dijual ngaran ge kolot jeung anak sok aya pagetreng na wae mah mending aya ngon Bali ya. Oh, Bu Haji. Wuhuy, ayo balik kota, maju di lab. Pamer masker ah. Sebelum lab pamer dulu emas. Makasih yang udah hadir, makasih yang belum hadir cepat hadir ya. Sekarang aku lagi ada di rumah. Oh, emasnya ini 50 gram ya, ini emas 24 karat ya. Jadi anda-anda yang gak punya emas jangan suka ngehina ya. Lebih baik jual aja rumah kalian, beliin emas ya. Kata siapa? Aku ini muslimah, wanita muslimah, jadi harus dikerudung. Tuh. Ini harganya 75 gram ya. Ih, siapa sih kamu? Ah, suka nol banget. Aduh, haus yang minum. Ah. Baca ihlo. Tere, turun nyawa. Tapi cai can datang ke neng wae. Wajih ngasih mana? Kasih mah Oda. Mah ini Oda di dia. Ayah. Narek naon eta ka dieu imah na. Oh nyarek meresi. Imah na rek dijual cenah. Jual ku saha? Kalaku ieu 20 juta ge eta mah cenah. Eh, bos kurang papagahan tong dijual. Ah mending dijual Bu Haji keun bae ame tong jadi orang dieu manehna. Eh, sia mah sok kitu. Eta Bu Haji mani asa langsing geuningan aya nama. Langsung meureun. Oh, aya nama ka tetempoan sih nya Wakil Rohman nya. Ya masuk sembarangan wae ngomong. Kenjakan Bu Haji. Sok gosip wae. Oh, ya Bu Haji mah kekalayaban wae nya mun teu boga deuleun da golis ayeuna tuh coba kumaha. Itu baju nage halus wae gua ganti wae na mah unggal poe. Eta ngomong-ngomong beuheung sia beureum Bella. Ya Allah, urang mah beureum oge duh kayak salakina Bu Haji tuh. Bisa wae. Bu Haji mah jeung salaki saha. Ya Bella tas si kerok peuting. Alasan geus ah, cek mah dipecel urang mah. Barodot teuing emang tukang ngagosip kitu di mana-mana ge teu eureun-eureun ngagosip teh. Buat barerat eng apeperen sorangan teh. Mak, mae di imah. Itu balina mun di kieu keur hayang deui kuing mah. Tembe, tembe loba teh kotok hayam sok nalangkring di dieu. Gusti, ayeuna mah mah meuni bodas. Emasna oge meuni gede banget. Ya, ini dijual jadi, Mak. Moal dijual, moal. Moal dijual. Cek kuing mah meuni dijual. Gusti, mah eta kabang-kabang loba banget teh dieusian 2 minggu oge geuningan. Mah buka engke karak peperen tadi. Ena mah teu dekil mah udah jadi bersih ya. Nya teh ena mah jadi holang kaya aing. Nah ka ditu ulin. Ya ulin ka ditu. Ku si yeum ulahon. Piraku teh aing ti bang ulin ulahon. Ima mah lega ena mah
itu butut deh kos kia. Itu samping kemana emak itu pakai samping? Ya kan emak emak ulang kaya, ulah henti tak pakai samping gue sih iya. Mau ke mana mana teh kecuali mau di imak arah cina pakai samping. Cek buat aja kejual cina 10 juta kayak nyolak punya mau cina imak emak. Mau mantak dijual soalnya imak lo bakal nangana imak iya mak. Cuma lima kos kia nggak jual ya mak. Mau dijual? Ah, dikontrakan saya udah eke nempakan kos kia ah sih mah jadi sayang orang geningan beraku tuh siam ah bisa banget mana oleh-oleh ah meta tuh si iem temere emang tuh menimerdit banget eh sukses oleh si iem mana iya sabar nama si iem tetar ente mau korban tuh eta si iem ente mau nanaon lokot perum apa eta non si ngontrak doang ngontrak di iman Sugan teh nyokot perum uing mah. Anu boga kontrakana teh cenah ka luar negari jadi kosong di dinya geus tetep mati geus ieu. Barasa eta sabulan. Sabulan teh barasi 2 juta baraha mah. Buset gede-gede teh mah odoy lah kabeh. Nyaho mah ge urusan eta mah si Iam kitu mah mah tinggal ngicingan we. Si Iam mah hideung nyamanya tak naon geus ijinkeun ka dinya make hebel nya. Heeh, lamun jelema bener mah dijieunkeun pake hebel kitu. Aya da sabulan 2 juta duit leungit dumuk di imah mah di dieu jadi. Kitu lah si Iam mah hayang ka tenjo ku batur teh anu hayang ka alam si Iam mah. Ya sabenerna mah aing teh di ditu teh teu geunaheun. Nyaho mah di dieu. Aing unggal isuk sampai ka sore teh dititah wae digawe. Bela mah jadi orang kaya oge. Yo, jadi tuh boga tetangga tuh ya teh si Iam. Karena nanggaan si Iam mah. Nyoko modai di ditu teh wae di dieu ge judes si Iam mah nya. Heeh. Cekuy mah nya, mah ieu teh geus kontrakeun naha? Dikontrakeun ka saha nu daekeun bela? Ka saha nu daekeun ka Bu Haji tah ngomong itu coba ka bang-kabang eta ditinggalkeun 2 bulan, 2 minggu oge. Enggak semak yang geus peperena mah geus arek balik deui ka ditu. Mah si Iam nya. Minjam-minjam duit si Aa teh hidang siang nginjem ka Nini-Nini. Ya anu boga duitna ge si Iam lain mah. Pokoknya santai nama dijata ku si Iam sapoe 200 teuing mah meureunan. Bogot si Iam meureunan 100.000 geus sakeur baraja doang. Eh mah odah mah teu inget susah ka saha ka si Bela ka si Iis ka Bu Haji tempo we geus jadi jelema beunghar poho ka tetangga. Emang sia selama si Iam di luar nagari emang sia sok nulungan aing. Sia mah sok ngahinaan wae aing. Poho eta du sapeda emak nek gelo teh anek pae. Eta mah urusan si Iam. Nyaho mah. Kita bae geus bayar lain ku si Iam. Moal mulang narima jelema. Geus dibayar teh ku si Iam. Enggeus. Nyamanya mah di 3 tahun. Nya 3 tahun tapi mah bayar eta jeung bunga-bunga na lain kamari. Nya hese sih tadina jelema balangsat jadi boga mah matak jadi OKB. Hayang ta mah OKB. Hayang mah badegong oge ka jelema nu pernah ngahina aing. Nya eta OKB mah. Nah si OKB. Nya emak geus magelo. Geus ada balik. Ya. Iye we jual mah. Moal dijual di mana si Iem? Mending pikarus tempo we si Iem kada balangsak le bae ge. Iem sia dijejak ku indung sia. Oh, sia mah atos si Iem balangsak teh. Gitu wae si Bella mah ampun teh ayeuna mah aing arek balas dendam ka sia Bella. Ah, ayeuna moal bager-bager ka sia. Ayeuna mah aing geus jadi holang kaya. Geus arek balik aing ah. Silakan. Kuat nemen banget si Bella mah ampun. Alhamdulillahnya rezeki mah di mana wae bubu-bubu panggih jeung Ma Oda. Yes. Oh, tadi ge aing panggil jeung Mah Odah di imahna. Masna gede banget sih. Oh, ieu mah senang alhamdulillah Bella. Bedegong sih Iis, bedegong ka aing ge tadi ngaca cerai sungutna. Aing ge niat narek meuli kangkung doang jadi meuli cumi asin. Masa boga duit geuningan. Oh, udah dibere. Ha, geuning aing manto Iis. Aing persen alhamdulillah. Eh, kos kitu mana mah wawarehan sih. Anggap aja balam saka bahwa lah nginjem duit ke aing mana nak kayak gelo nek pae minjem duit mah ke aing. Iya, sama. Ya sak bawa aing, hayang atuh Iis aing aing tadi bere. Oh, kayak ieu asak nih weh. Yang dibayar 50.000. Mene gede. Tuh kan orang masih orang pura-pura doang cina di cita kusi iam. Hei, ayo minjem 50 gitu di bayar ku maneh na. Sama judas kita sama Oda. Masih ada judas beda wey sama temen nampakan. Terus ah ayo. Di dalam hati itu hanya judas. Nah, nah, mah. Yang balik. Wah, yang balik lagi lupa duit. Oke, eh. Ayo batas dimana sih? Ayus ngalong kasih imah iam. Maman togan wae ah. Ya kok ini cokon-cokon aing tuh udah di imam nih kuat capek banget digawe ke maru lu kusia. Ya utang balik ah. Balik dia kali itu. Oh siang ngusir? Ya hee lah. Ini kuat teman pisan siang mah kain teh. Apa nanti si imah sakur aing lainan? Hah? Sekuma bayaran. Mani abong kena menang usaha namun dikitu banget sama kain teh. Ya lain mamang katan teh bebejanya ke anak lah. Ya udah beja. Asia mau mentak diizin nanti siap. Mau ayah ayah cita ngepelan, maru lu ngepelan iya. Ya mah jadi gawainya gawain naon sih. Oh siya gitu maru lu manggelawai ke ayam. Siapa gitu maru lu manggelawai, eh ke ayam tiis
nu ejo saha aing. Lain si aye. Sia mah kos di dieu teh kos ratu. Molor ejo molor sia. Nyang geus aya mah tong darma sapoe ayeuna mah. Meluduk tuh. Tong ejo. Tu baju pepekan. Bur satu mah. Bara ruras meuli teh becus. Nyemantol garing buang barang bebersih di dia mah. Buat alamat pembantu sama kain teh ya. Nges mah nges ah. Nges sama asup di dinya we. Inya mah kali itu bawaan bajuna. Oh siang ngusir kai ngusir. Nah, ngusir tuh oke okay. Panto di gebur gebur gue. Ya emang sih diberikan tai kebo. Ma. Lapan ulas sendal, maaf, lapan ulas sendal. Mak, kering tak bersih, ambung ah, ambung ah. Bersih ya, guru kumaha. Ya, tak bersih ya, tak hidung kene, rakun, ah. Cuma harus anak yang hidang. Nyantarin. Action. Ibu, Ari Kotor di mana sih? Tuh, balik wetan. Bu, hari konter di mana sih? Konter. Heeh. Mau enggak? Mau enggak? Emang berak leutik.